Oke, kita mulai ngajujua alias ngalah lubang alias ngalah sirat. Tapi ting lele mah bieu mah aya. Lah juru cenah euy. Berarti kemungkinan si lele lagi jemput ke belah dinya nya. Lebih jadi dinya ngecopok rata tah. Tahu panah naon kalapa lu. Ya tapi saya gak shooting. Guys beres akan syuting ku deh. Tah pindah deui anak adi. Meh nyerahkeun da eta. Eta teh reporter TV RT Uci euy. Kieu teh mama reporter TV RT Uci teh nu bieu. Nah, eta nuker Bupak dicai mah karena Pak Yuyu itu. Saya mantan pemain AC Milan ke MRS karena baju nanti. Bisa gue disebut giringsing, bisa. Tuluykeun video kadua we ah, pihak memori dek ditu euy.